Antal alimul hakim. Antal alimul hakim. Rabbi syrahli. Rabbi syrahli. Sadri. Sadri. Wayasirli. Wayasirli. Amri. Amri. Wahlul uqdatan. Wahlul uqdatan. Min lisani. Min lisani. Yafqahu qawli. Yafqahu qawli. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Salli. Salli. Wasallim. Wasallim. Ala nabi. Khairil anam zurna Makkah wa ila Zamzam Muhammad alaihi salam salajunna min ala lazim guri Allahumma alhimna ilman afkahu bihi awamiraka wa nawahiyaka warzuqna faman alamu bihi kaifa najika ya rahmar rahimin. Allahumma rizukna min kafaman nabiyyin wa hibdal mursaleen wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Rabbi zidna ilman nafian birahmatika ya rahman rahimin. Allahumma akrimni bi khusni sarti wa nagmati hatta sami akira hati yazidil rikotan fi kulubuhim walaukana kusyal kulub rahmatika ya rahman rahimin. Allahumma ya latif wa bilutika ya latif annal hamda wa nimatalaka ya latif wal mulka la syarika laka ya latif ya latif ya latif. Allahumma bismillahi ala nuri nurun ala dahi ladhi khalaqan nura anzala taurat ala jabalit tur fi kitabihim mastur. Alhamdulillahi ladhi bilgina imad guru wa bil'iji wa jalil masyuru ala sarra'i wa dirai mashkur. Alhamdulillahi ladhi khalaqas samawati wal ardu wa ja'ala dhulumati wal nur. Thumma ladhina kafaru bi rabbihim ya'lidun kafha ya'ain suad hamim ayin sikob. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya hayyu ya qayyum. Allahu latifum bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wal qawiyyul aziz. Allahumma innaka kalamu wa fi nafsi wa la amu fi nafsika innaka anta allamul ghuyub. Allahumma hadihi laylatu laylatuka wal ibadu ibaduka wa ja'ala lisana sidqin fil awalin wal akhirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam wa alhamdulillahi rabbil alamin. Bijahi ta'ala amin wa bisir al-Fatiha. Alhamdulillahi syabana rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yawmiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir lana wa liwalidayna wa jami'il muslimin wal muslimat amin ya Allah ya rabbal alamin. Ulah yang ngobrol, ulah yang chatting handphone, kira direkam-rekam kok. Kan pemerintah itu karena YouTube belum minta izin sih ya. Dan dokumen pribadi malah, saya mau hilang. Ayuhal musyahidun al-kiram rahimakumullah. Duyufur Rahman, duyufur Nabi, para tamu Allah, kali tamu Rasulullah sallallahu alaihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadratul mukarramin, para muallim, para kiai setempat, para ajengan, para alimil ulama sadayana, sadriwan sadriwati. Akhirna fillah khadimul mahad pangarsa akang kali sareana para kiai di dieu khususan sesepuh dewan pemakmuran masjid setempat Nurul Ikhwan. Terus Nurul Ikhwan Al Ikhwan pengamak atau biasa weh Al Ikhwan langgung di payun tapi pun maaf-maaf abu tenuk kasuhun sabada sabara tahun simkuring tetepang alhamdulillah dina iwangi tepang dari kalayan apresiasi simkuring aina memual pepoyok bahulama aina jadi kita pake pamoyan pare aina mah hebat panggungna gitu. Hebat panggungna hebat segalanya hebat peningkatan signifikan an hiji ye nu teu kapake naon beungeut aing jadi geuneuh da lampu dina hulu eta di geus deui mah da tim pencahayaan teh di dieu lampu supados wajah Pak Kiai sahawai ge
Leuheung sing beuli mah kulitna rada bodas. Coba akan eta kurang bodas. Jadi ieu mah anu katingali bodas teh kudu aing weh. Anu katingali bercahaya. Beungeut aing mah geuneuh. Di dia itu aya pantulan ieu pantulan jawer kotok. Jawer kotok mah jawer kotok ungu. Jadi weh aing teh jiga pasa ungu. Bae lah teh bae pasungsak ieu geus hebat, mustami hebat. Alhamdulillah kamajengan dieu lembur muga-muga sing ngandeurkeun urang kabeh nya ayeuna ngariung isukan bage teh ngariung sing bisa silih syafaatan nepi ka poe kiamah jaga amin ya, muga-muga urang sing dikumpulkeun dina jalan Allah dina jalan ampunan atawa ridho Allah Subhanahu wa taala amin mangkade bisi salah kade tujuan urang teh lain surga. Ada bisi gagal, paham. Urang sok sautak seletik surga, sautak seletik surga. Kadek karena Allah, teh lain karena surga. Tengokan, bisi gagal. Karena Allah, teh lain karena surga. Karena Allah, mah karena Allah. Weh, dah surga mah jin Allah. Kadek bisi urang ibadah, hayang karena hayang asurka surga. Lama urang ngalaksanakeun pengabdian ka Allah, ibadah ka Allah, tujuanna hayang surga. Tengokeun bisa lah. Berarti ibadah urang keur ngadangdanan diri urang lain dikeneun ka Allah. Awas lain ngobrol sing gagal paham. Lamun mane ibadah karena hayang asup surga kami, maka tiap kali mane ibadah tiap kali surga dijauhkeun ku kami surga Allah. Nah ya Allah, sebab surga jieun kami. Maksudnya surga tejian kami, maksudnya lamun mana ibadah ke kami karena hayang asup surga kami, berarti lamun kami tejian surga mana mau ibadahnya ke kami mana sih karena Allah makanya sok serta surga catat bisa gagal paham sekalian orang jeroan seletik. Kade bisi urang kagungan ebutan bahwa surga teh tempat kanikmatan. Lain. Nah, cenah surga teh tempat kanikmatan. Lamun surga tempat kanikmatan, kudu sakabeh penghuni surga nu aya di surga ngarasakeun kanikmatan surga. Punten. Ari penjara tempat ngurungan penjahat lain. Ari sakabeh nu cicing di penjara, punten, ngeunah, ngarasakeun teu ngeunah. Henteu. Aya nu betah di penjara. Aya sih, ai pagawe penjara betah di penjara. Sipir penjara mah mungun dikaluarkeun ti penjara teh. Nah, da si eta mah ngara tuang leuleut hakanan lebokeun teh panti penjara. Ngabelaan anak garwa anak bojo teh munang duit teh ladang didamel di lebet penjara. Si eta mah mungun kaluar ti jero penjara. Jadi si orang penjara teh lain tempat siksa. Leres cicing bisa gagal paham ayo tadi cina cek mama cina surga teh lain tempat kanikmatan sarua we surga teh lain tempat kanikmatan lamun surga tempat kanikmatan dah sadayana nu lengah calik di surga ngarasakeun kanikmatan surga sementara dupi malaikat anu ngajaga surga jeung sagala jeung bidadari anu jadi fasilitas surga ngarasakeun hanya karena kenikmatan surga lawa abid atau malaikat loba bidadari loba tuangan leuteun malaikat ngerasa genenah itu dan malaikat sama malaikat mau pengaruh dia itu sebagai petugas surga pelayan surga mata malaikat dengar rasa genenah na surga dan pelin siya salah
Lajeng atuh mama ari surga tempat naon? Surga na Darussalam. Tempat na bales kaalusan. Surga mah tempat Allah bikin kanimatan karu dikehendakina. Atau itu mah tempat kanimatan kene. Surga te tempat Allah bikin kanimatan karu dikehendakina. Jadi karasanina sote cicing di surga lamun ngenah na nikmatna dibikin ku Gusti. Ya tinggal itu ya, tinggal ya. Rangin logika, rasio. Regot le cai susu teh ileut. Nu ngeunah teh cai susu atawa nu ngaleut? Susu. Lamun cai susu ngeunah punten. Jeung nu ngaleut ngeunah, kumaha lamun anu ngaleut ka jelema muriang? Boro-boro nu muriang nu cager ge sok aya nu nginum cai susu nginum cai kopi teu ngeunah. Saha atuh nu mereng ngeunah mah jadi urang nginum cai susu teh syukur teh lain pada cai susu ngeunah. Lain pada haleueut cai susu cai kopi ngeunah tong jadi wae, geus, tong rek handphone. Balen dong. Malah geus sia ditanya ngabdi sia mah nya sia. Urang raos tuang sangu punten. Nu raos teh sangu, na atawa urang muanna teu dibikeun ngeunahna mah ku Allah. Punten. Si horeng urang syukur teh pedah sangu ngeunah atawa pedah dahar ngeunah. Atawa pedah Allah mere ngeunah. Pedah Gusti Allah mere. Jadi syukur teh kudu tetep lain ka sangu. Lain kurang pedah minum ngeunah tapi syukur teh ka Gusti Allah anu mere ngeunah tatkala urang ngaleueut atawa nuang sesu jelas ka Gusti. Jadi surga teh tempat mikeun Allah kana kanikmatan kana dikehendakina itu lamun mane ibadah karena hayang asup surga kami tiap kali mane ibadah tiap kali surga dijauhkan ku kami nah sebab surga teh punten jieun kami maksudna lamun mane ibadah karena hayang asup surga kami berarti lamun kami teu nyieun surga mane moal ibadah nyata kami mane sia karena Allah. Cali, ngomong saya. Pas. Atas ke atas tuh. Nyambung. Jadi karena Allah teh lain karena makhluk. Atas ke atas. Setengah penggal karek nyeritakan surga. Lembur naon itu hilap li? Babakan sari. Bawakan sari gunung manik. Sieun henteu urang ku naraka. Sieun henteu ku siksa dunia. Sieun henteu ku siksa naraka. Sieun. Eh, nyiksana saha? Monya urang. Lamun maneh ibadah karena sieun ku naraka kami maka tiap kali maneh ibadah tiap kali maneh sarua jeung nyeretkeun diri kana jurang naraka kami surga Allah. Nah itu ngaji tempat nukar liu itu bisa gagal paham karena surang biak burang biak kuning copong tongeng semua sujud ke Allah hari dente si horeng ibadah nete sieun ku naraka melawan sarce. Nah cerita dia teh bisa sarkam ke kebagian nggak suka tuhnya tong sarce tong sarkam melawan siak teh itu tuh. Jadi nu malawun teh. Ya. Nah, ini terjebut sia. Alhamdulillah. Didoakeun ku aing menyebut sia ka aing.
sing asup ka surga kabehanana. Amin. Gampang nyebut jelema mah nyebut sia ka aing sing asup ka surga kabehanana. Amin kabeh. Berarti iya nyebut sia ka aing geus dieu. Karek ditipu ku aing mah geus jelema geus katipu. Komo ditipu ku iblis. Awas ya. Cicing, awas ya. Boro-boro karek hayang ka surga, anu parantos lenggah calik ge di surga dikeleketek, siapu iblis sina kaluar deui. Mata komo siapun teu. Punten. Awas ya. Asimetris ka masjid. Ieu soalna ada mung ieu kieman teh. Geus ngamukeun. Boro-boro nu karek hayang asup ka surga nu parantos lenggah calik di surga ge dikeleketek ku si iblis. Mata lamun urang beuki getol ibadah beuki boga cita-cita hayang ka surga, ulah nyeri hate lamun iblis beuki raket ka urang. Kom, siapkan hayang surga dikeleketek siapa iblis, siapa lu si iblis. Karena segitu Adam keluar tuh di surga. Gara-gara naon cik? Gara-gara iblis. Ayo tak, penyakit jelema ya. Nyalahkan ke ka iblis. Mata iblis teh iya. Emangnya hari iblis sok sujud syukur. Hari iblis sok osok sujud tarak Allah. Osok iblis teh ka Allah mah. Kadang bukan sujud sote. Ira harta iblis punten osok sujudna dengekeun. Iblis mah lamun jelema migawe doraka teu nyalahkeun ka iblis, iblis mah sujud syukur ka Allah. Atuh mun jelema si ieu sinteh racun jeung si susu. Kabar ka ku paer teh ku paer ku pade kaem ditewak kuna si awewe. Aduh, abdi teh kapoekan. Abdi teh kagoda ku iblis. Cek si iblis teh untung abdi fitnah aing. Nah si iblis nyebut alhamdulillah, si iblis teh muji syukur ka Allah. Pedah si eta ngalakukeun doraka ditembleukeun ka iblis. Nah iblis betatohkeun emprak ka si iblis. Nuhun Gusti, si eta ngalakukeun maling maksiat nembleukeun ka abdi. Abdi teh atoh Gusti dipitah ku jelema eta teh. Nah betatoh atoh nama jelema eta teu pernah ngarasa dosa, berarti si eta moal tobat ka Gusti. Tapi ieu ngalakukeun halana ulah sok nyalahkeun iblis. Kesalahan orang kalah kok iblis. Bawa siap si malawan segala nyalahkan ke iblis. Punten iblis tidak sujud ke Adam. Lalu segitu jawab sujud ke iblis. Sujud ke iblis. Apa wasak barwakan namina kafirin. Nah si iblis bermumul sujud. Punten bahasa namumul. Nah si iblis buat bung sujud. So kontak ulah ngorek handphone dek itu lah ini chat tinggal terus komunikasi kontak. Nah iblis buat alim sujud apa sopan ka iblis aing yuk. Nah si iblis buat mumul sujud ke Adam. Ma, lip sare, hei, udah kontrol ku aing, hei, di sedok. Sahada, cing minta cair lemer. Lu cakir mah udah, kata ku nanti nggak emang nih ngeringku kata hiji teta. Eh, tak harap pun. Gitu. Terus. Eh, mana deh lu? Mana aduh ngaji bari nyarane ka halangan ku pagernya bentar. Cuma tak cai kan ya blok. Pang najis-najis ka ieu mun ngaji aya nu nundutan. Kecuali teu sehat mangga. Ulah keur ngaji ulah aya nu nundutan, lebar nundutan mah ngaji henteu sare lain.
dan nundutan maka tunduh terengit dan termolot dan kieu ngaji teu kadeng murek ngaji ngaji sing bener murek sare sare sing sing tibras ya keplok caralah senundutan seruana murek ngaji ngaji sing murek sare sare sing matak daripada ngaji nundutan meni Eh gitu mah kan ngeklekan ngeklekan Osok tunduh urang osok Osok hayang sare Osok kulem tara Gusti Allah nundutan tara Kulem tara Yakin Gusti Allah tara kulem tara nundutan Mana sih bukti Eh kudu bisa dibukti Nyaku maha mun di peta bukti. So, lamun ece ibu, akang, bapak, ku putra, ku putu, bapak, bapak, nyaan Gusti Allah tara kulem tara nulutan. Nyaan. Mana buktina? Eh, siapa nang nyakeun teh? Siapa mah lamun ditanya ke anak itu, so. Mata cek aing ulah hees teh kitu, maksudna aing teh. Bahwa katulem teh kitu, ngaji. Cimanta cai semer. Pedah naon, pedah naon, dek di seblok pedah naon gitu itu maji orang seblok tuh nyenurutan, itu maji itu lah ditutup kata si hartos untuk, segala itu lo buka bukti mana buktinya Gusti Allah tara kulem, tara non bukti kentok bukti ke oke, kata ulah nyenurutan juga Dan ngomongkanlah surga iblis mung sujud ka Adam naon alesanana? Suka tarik ngajawab ngobrol di mana pak? Kemana kau? Begitu. Sabab si iblis ngerasa gagah, ngerasa sombong, pernah mana dijeti, ngerasa dijeti, nah? Nam sabab nggak pernah ngerasa dijeti nggak sih? Nyaho, kudu dipapak pertanyaan mah? Bener teh, bener. Si iblis depan sombong, nah iblis kecombong, sabab ngerasa gagah. Tanding seliro ngerasa dijeti, nah? Nah, dapat ngerasa di Jerman sana. Ya apa jawabannya? Sabab si iblis karena Allah. Si iblis kalahkan tanding badan, tanding seliro, kalahkan makhluk ainulitah sujud ke Allah atau Adam. Numi warang sujud Allah atau makhluk Allah. Laras gitu. Punten. Ada sujud itu lain pengertian sujud juga sholat sujud nongeng lain kudu ngaku iblis maneh teh ka Adam yen Adam beleuwih ti maneh itu nah iblis bet mung sujud sabab sombong nah bet sombong sabab kalah tanding seliro nah bet teu sanding seliro sabab si iblis teu karena Allah naon iblis teh salah bet nele Adam lain ningali Allah lamun cacak-cacak iblis nurut ka Allah beres masalah jadi karena Allah lain karena makhluk jelas toh jelas bisa salah ya rek lalatul qadar isukan yang penting malah nuan ya sanu saya tadi ayo rek jam kita mulai dari jam sholat ini dari usul waktu Kucing kui, ganen ulang. Tinggal di enam mas, sedap lagi. Tadi makai dia. Teras gan? No, anu hayang kia. Tepun para kiai sarena kang, tepun kang. Mesin kuri berharap tekiel. Kamari teh kahayang teh kade makhluk bisi maneh kajongjonan manusia bisi maneh ngarasa bungah dibere ku makhluk bisi hate maneh tetegenan ka makhluk
ngahain tawaran ku makhluk muni antri paheula-heula muni parebut kana ojek kana motor aya ditawaran karung. Hai, dengarkan Pak Asup sia musiknya tadi. Asup itu buka deh. Bari utut, bari opil. Dengarkan Pak. Assalamualaikum. Jadi aing boga deui. Punten ari dibere ku makhluk jalma teh parbut, aing ditawisan fasilitas ku Allah titah meunang karunia Allah. Qobsia duha, qobsia tahajudna bete aya antri. Terus kitu nya, ngadoa kitu. Da urang mah tanang ngadeukeutan Allah. Urang mah didadoa ge kieu we. Hayang anu dipendake duit, rejeki, lebokeun, tuangan. Saur Allah tekiel, eh makhluk, eh manusia. Lamun sia minta makhluk, ku kami dibere makhluk. Lamun sia minta harta, minta dunia, minta rezeki, ku kami dibere harta, dibere dunia. Lamun sia minta akhirat, ku kami ditangguhkan ke dibere na. Ngan kami nanya kasia. Nah hasia tepat Allah meminta kami dekat kasia. Saur Allah, nah diminta kusia dengan makhluk, kusia minta air dekat kasia. Dari orang majaran, minta Allah dekat kaulangnya. Dari sebutkan teh tuangan leutun nya aya we pi pocong aya we begitu patuh asa kae nyunkeun ya Allah Gusti buka Gusti ulah lebihan abdi urang mah tur di hati urang aya teh hadir teh kacang cayaan we ka Allah sieun urang teu mangi tuang laras kitu cicik isi gagal paham sia. Bahwa kaya virus, gos di Arab, nepi ka disaya barakeun. Barang siapa yang bisa mengusir virus dari jazirah Arab, maka akan diberikan hadiah sekian miliar real, urang kitu kurang leuwih. Doa eta padaratan ulama ti Maroko, ti Iran, ti Irak, ti Turki. Wah, saudara-saudara, assalamualaikum. Ana min al-Iraq. Ana maneh. Oh, cun kuring di luar saya bara. Kumacara kuring di kadu harapun kabah. Ikan kali yuk. Kita madu wa harapun kabah. Bentar. Madu aha di makom ijabah fi saat ini ijabah tengah keting. Oh, billah, nasya Allah, Allah, jen, bismillahirrahmanirrahim. Mana, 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 puyah. Wah, etam manu bok nukun aku virus bok kilobah. Wah, bok kilu congcong bok kilobah. Menang-nang, tetot bok kilobah. Bolake beki bawa lu buduk numpuk lu kesrek nyentek bos datang di Irak datang di Irak datang di Mesir Fadlan Khan ana ministra Fadlan Mesir Skandaria mengikuti di saya pada Om Bila Nasyawana Raja Bismillah Mahayana beki numpuk bos hampir karek ditutup datang ulama di Indonesia di Jawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ke Jawa. Ma, Jawa ma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Where do you come from? Ana min Jawa. Balik Prabowo jika nomor ini. Namun balik ke Jokowi, ana min Jawi. Ngesta usuh bina balik-balik dan lah. Ana min Jawa. Jawa? Ayo. Ya. Ana apa? Pakai bahasa Jawa, jadi kurang nanya lagi. Ana apa? Kulo. Kuring datang kaya tempat. Eh, rekiluan sayembara. Sayembara. Ngobatan. Musir penyakit. Sohon surga Jawa sudah sekampung. Metode apa yang sampean akan pakai? Anu nyarane kana tihang kalau sing sare. Jelema geuli sia nyarane kana tihang kalau sare. Aing mah kana mah. Nalayan leutang.
Alas di jero ayana geus tane. Teu karasa tadi jeung seuri teu batur ieu mah kacaleta tara. Tercium siap. Lagi kan dia ulama cowok ya. Metode apa yang akan sampai pakai? Saya mau berdoa untuk kemakmuran kesehatan negara Saudi. Omong apa anak tuan jawab? Metode tersebut sudah dilaksanakan oleh ribuan ulama tapi tidak ada bekasnya. Ada dengan Arab skill. Hei Arab, Pak Menteri Arab. Nyaun teu naon sababna panna doa para ulama, ribuan ulama di Mekah, di Makom Ijabah, Haratun Kaabah, di saat di Ijabah, tengah peting, jepling-jepling, jepling-jepling. Tapi betul udah terang. La ada, kenyahat saya kami. La ada, kenyahat. Sugandaan. Kau kami di beja, naon sabab nepang nanti di Ijabah, Tuhan. Tapi izinkan kami dengan Tuhan. Tepat dah, ikan-ikan yuk. Bulu kukus manjing kumulung banyu kukus banyu nyelung banyu matang kacil aku yang berlaku yang berlaku tinggal di tengah camar langgaran aku sama yang ngomong pakai bahasa Jawa tambahan bahasa Arab Allah lalu sudah bismillahirrahmanirrahim eta dikeresakin rak teh darah ramang sadayana langsung halak yang calar agar ditanya ke ulama Jawa woi Tuhan ulama Jawa yaitu bejakeun ka kami rahasia nanaon sababna pangaribuan ulama bet ngadua hareupeun Ka'bah di Makom Ijabah dengkeun yeuh kumaha ngadua di Indonesia sia sa Bengkok masih awas lamun Bengkok salah salah perinti kodan moal di Ijabah sih yakin mata ngahaeun doana jajin puh tri puh tri ai urang puh lah bau sumur maca waqi'ah ribuan kali dalam budak paham teterak wae maca tabarok wis wah budak lambai teterak wae terus doa itu disayangnya hal cicing gak lah ingat ke dia si ulama Jawa cik ulama Jawa berjatuh ke kami sabab nepeng para ulama terdahulu anu sampai mehanjir ngadu anak abad teterak padahal ngadu hati harus berkabah bisa ada ijabah oh Tuhan Arab. Hei, ini kan Tuan Arab, tuan ngobrol aja, hei, kamu cari cekiran tepuk, udah ngekor. Ini kan Tuan Arab. Bisi hayangnya, naon sababna para ulama, anu ribuan padahal ngadu'an hadapun Ka'bah, bisa atil ijabah tengah peting, tapi betul-betul lah. Laman ku dibujakin ku kami. Ngadu'ana kabeh ewehnu karna Allah, ini datang ka Mekahna kabeh mudaga hadiah. Jadi si hareng karena Allah mah lain karena ganjaran. Lain karena pahala mata ibadah tong sok ngomongkeun wae ganjaran sia. Mamapan Allah teh nawisan surga Allah mah nawaran. Ngan eta teh ditawarkeun teh keur ka jalma nu awam. Keur ka jalma kan urang ge kabudak leutik, neneng sayang, dede sayang, rajin-rajin sekolah ya. Kalau nanti sekolahnya rajin akan mama belikan sepatu. Iya mama. Itu kan budak. Singgah ke sekolahnya, lalu kan jadi juara kelas, mama memeserkan sepeda. Mangga ma. Nah, nyombo budak letik nucan paham. Disangkana ilmu teh meureunan keur saha. Ayo geus garede masuk, geus garede. Engke ku mama dipanggil sertifikat sepedanya. Eh pengaruh teu? Teu da geus sadar yen ilmu teh keur urang ngaras kitu. Jadi surga ditawarkan teh ka jalma nu can yakinin karena kebesaran Allah. Disangkana surga teh leuwih gede daripada Allah. Surga mah yeuh eueuhna naonna sia. Dibandingkeun jeung Allah. Tahartos. Matak lamun ibadah mudah ganjaran, awas hati-hati. Balik deui naha Adam? Punten. Naha iblis bet kaluar? Naha iblis bet sombong sabab iblis tanding seliro. Nah bertanding seliro ngarasa diri leuwih ti Adam sabab iblis teu karena Allah. Lamun cacak iblis karena Allah ningali saeun di tas hidup beres mulai masalah. Balik deui bisi kami ka surga. Mangga kami ka surga teu nanaon. Matak lamun aya kieu ceramah wae tentang surga. Surga teh surga surga eta teh ibu teh jeung bapa teh anak budak bolong. Gusti kuliah bapa surga.
Wow, cakap ngomong baik ganjaran. Kardus. Bapak kandungan putra, ilung upamana, itah ngepel ngumah wadah, jeung sasapu, hiji ngepel, hiji ngumah wadah, hiji sasapu, beres ngepel ngumah wadah, dititah ku kolotna, hei beres digawe, iya ka bapak teh, ka ibu, mama, mama, bapak, mana buruhna, kira-kira bapak jeung ibu, yang seri juga itu kamu dah, yang seri ya, siatnya digedekin ku ayu, dijebrokin ku ayu, kita sasapu ngepel ngumah wadah, hiji minta buruh ka ayu, laras gitu, gede jasa ibu, jasa bapak gede? Gede. Jasa Allah gede ke makhluk? Gede. Makhluk minta ibadah, minta ganjaran, pantas gitu. Kena blebut, ay siya makhluk. Bet koplo. Bias ayo ngomong gitu, bias. Tapi lihat ayo ngomong tengonan ayo. Cik, orang asukan 5 menit, orang asukan israwal nikah, orang asukan apa puasa. Cik. Iya bisa gagal paham, bisa karena Allah teh, karena surga, karena ganjaran. Mana bang? Siapa? Karena Allah walain, karena pahala, lain karena surga. Si ibadah muda gedor gue surga. Terlewasnya, salah orang teh, salah siapa? Hei, mengharui, cik. Mereka ini di payun. Hartos ke hartos. Hijri. Adam lengah calik di surga dikeleketek ku iblis. Nepikeun ka naha Adam bet dikaluarkeun di surga? Bakat ku senang rasa fasilitas surga Adam nepikeun ka punten manahna heuring ku surga. Kitu dia. Gali, dan nuntutan di gemah kuali. Hei, tidak main mata kayu. Itu, ay langsung bola pemain kiri kayu. Ketinggal di tempat rumah sahanu tersenyum sahanu nuntutan. Ketinggal di barang lahar we ayak kiri. Kapal gua kuali capek kalah kiri. Tak tinggal tidak aslinya gelis nela itu jadi menyon. Langsung tiara. Baru kaget memandir lain ahli bidik. Lama naya kamera jadi dicik tu lagi kau kena mah. Nuker tuang leher tenundutan. Cikinjam kamera lagi lah. Bapa ya. Tinggal dia yang ada dahulu kai. Nini. Atau nomora, Ucing, ketika orang-orang kerajaan, isi gagal paham deh. Ucing, ada bakatku, Adam alaihi salam bakatku raus menggah calik di surga, berpikir ke mana ngeherinku surga. Ciri Adam, hakena herinku surga, ketika Adam pohok keaturan Allah. Ciri Adam pohok keaturan Allah, Adam sampai melanggar peraturan Allah. Akhirnya kemana? Surganya dicopot ke Allah. Dicokot Adam nadi biwaran keluar cacakan surga komo sia nu ka cacakan geus dibere komo nu karek hayang sia nu karek hayang surga jauh kene sia beuki kadeukeutan surga bisi beuki jauh ka Allah. Awas penyekeut da Adam geus dibere surga jauh ka Allah dicokotna surgana. Jadi surga jeung Allah teh beda. Hartos. Cicing. Punten. Jadi karena Allah teh lain karena surga dan geus dibere surga ge geuni dicokot. Cacakan surga komo sia nu hatena heuring ku dunya.
Sia hate ngadeuleun ku dunia mah. Beak sia mun teu dunia da dicokot deui ku Allah. Jiwana jeung ragana sia. Tong cangkaya sia teu mangindahar. Batan beak dunia batan beak beas kalah ka beak huntu. Leres? Huntu urang nepi ka caroplok henteu ngadaharan rezeki ti Allah. Nepi ka caroplok. Yuswa urang beuki ka seet leres kitu. Mata iya tongcang caya karena kemudahan Allah maka jadi paralani lebih penting sih benar-benar karena neraka dia yes, tadinya jangan terus orang dia sih itu ku neraka tadi cengah sih tong sih ku neraka bulan kita ngegila mungkin tangga kita tangkep Asimah dari kusubi itu tumpul mah, udah asimah kusubi dari kawan batu tinggal asimah. Tinggal di sini dilihat kita, sama nulutan. Nggak pakai tahu kerana kusaban alim. Teruskan. Cek. Lamun mana ibadah kami karena hayang, karena sieun ku neraka kami maka tiap kali mana ibadah tiap kali mana sarua jeung nyarekeun diri karena jurang neraka kami karekeun. Naha sabab neraka teh jieun kami? Lengkeun bojong manik. Ngan kami nyieun neraka teh lengkeun urang bojong manik. Keur saha? Gunung manik. Nah, ini lu dah mungkin dia lapar ya sebenarnya. Di Bojong Manik, Bojong Manik mana pun gula ngafir lah. Saya ingat kapan dulu di Bojong Manik di Banten. Alhamdulillah. Ingat kapan dulu di Bojong Karan, Bojong Baran, Bojong Manik. Gunung Manik. Neraka di jianku kami Allah teh lain terurang lemur Gunung Manik. Tapi kami nya neraka teh kerja mana neraka kami mata urang Gunung Manik. Tong sieun ku neraka kami. Lamun maneh aya ulah papangi jeung panasna neraka kami, syaratna hiji maneh tong neraka ka kami. Ku Gusti abdi teh sok neraka wae, bae dalin neraka ka neraka tapi neraka ka kami. Lamun maneh neraka kami ku buru-buru maneh tobat ka kami. Diampura neraka maneh ku kami, neraka teu boga hak meuleum maneh. Matak maneh tong sieun ku neraka kami. Tong sieun ku siksa. Sinsiar maku kami mu'adzab bil adab innallaha syadidal ba'ts innallaha syadidal ba'ts lahu qad gusti Allah innallaha syadidal ba'ts gusti Allah anu banget siksana jadi sinsiar maku nyiksana jadi hai sinsiar maku nyiksana Allah subhanahu kartos, jadi karena Allah teh lain karena makhluk jelas enak mah kamu siang ku neraka guys, kan salawatan ke lain ngerti ngelutan, pas saja jadi setengah 11 ini setengah 12 5 menit deh, ayo beres